Aepul Baskoda, geuning seueur dudungan ka di parayunnya. Ka Dewa Ara, Kali Jati, Kali Ibu, nuhun. Bapak Wakil Jaya RCTI. Mohon. Allah. Mang Tiger, Jang Yudi, katingali geningannya, dulur urang tos ngaleut di palih kidul. Mohon raksukana ge muni saragam ngarang ge lain daster tapi raku atau di sararanggul nya sajeng ngahiburna kadulungan sadayana cacing jang urang digembrungkeun. Sampurasun mangato. Bulu jeung wengi, bulu jeung linggi, bulu jeung hiburan. Asadaya tamu uleman inohong simpatisan. Urang dietang memangnya balih mana damblosna cenah Mang Tiger belah ditu aya sabaraha kinten-kinten aya 12 cekap 12 ge nya aya urang dietang wa tiki papang gede-gede papang gede-gede papang gede-gede Oh.
suara seri nyari arah kelirik kopak.